Jos Dut. Aduh Gusti Agung aya nu kitu. Aya sia jurig lain dongeng aing. Lain eta mah nyaan soheh eta mah soheh. Lain maudu lain doib eta mah. Sekuat Jos Dut. Urang sholawat sesarengan sadayana. Allahu Allahu Allah. Allah
Allah Subhanahu wa taala. Ya Nabi ya khairal mursalin. Sareng sadayana berkahkeun abadi, berkahkeun abdi, berkahkeun abdi, berkahkeun rizkina mugi, berkahkeun amin amin. Allahu Allah, oh Allah, Allahu Allah, oh Allah. Ya Nabi ya khairal Sehatkeun abdi, sehatkeun abdi, sehatkeun abdi, sehatkeun lahir batin disehatkeun amin amin. Allahu Allah, oh Allah, Allahu Allah, ya Allah, ya Rasulullah, ya Habiballah. Ya Nabi ya khairal. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Jawab ku jamaah sadayana, jempling nu di panggung. Allahumma salli wa sallim wa barik. Hah? Alayyo. Sauihan deui. Allahumma salli wa sallim wa barik. Berkah berkah. Berkah berkah. Amin atuh kitu. Berkah berkah. Sehat sehat. Selamat selamat. Beunghar beunghar. Soleh soleh. Ya Robbal. Amma ba'du ay ba'da tahiyyah. Ya sawer cenah. Sok kapayunkeun sawer. Bae nu mungana mah motor we. Atawa didinya dialungkeun ke sawerna. Insyaallah upami aya oh ku kustik sawerna langsung dibagikeun. Kalau bukan berarti cirina geus dibagikeun kustik teh ngajina tere dapon atuh nya mah uing siap teh siap narima kustik siap narima ilmu siap ngamalkeun ilmu siap berkah siap selamat siap nikmat siap jos siap jos panganten sekedap deui jos panganten aya panganten aya doakeun ya Kang Nopi Kang Nopi punten Neng Nopi sareng Kang Hermawan janten panganten super sakalinga jos langsung namper amin amin ya Robbal mumpung ngabagikeun kustik urang sholawat teh siap ce sadayana sholawat siap Allahumma sholli wa sallim wa barik margodo kurang sholawat ing akhire uripe ora nikmat gancang kecegur maksiat uripe jadi tersesat manganu tiasa sing tak jaluk ning koncoku ayo padha ngakeh sholawatmu supaya tentrem atimu selamat dunia akhiratmu sholawat yuk sholawat sholawat
gur maksiat uripe jadi tersesat. Masya Allah. Sim tajaluk ning koncoku, ayo podo ngakeni sholawatmu supaya tambah hatimu. Selamat, selamat. Selamat dunia akhiratmu. Sholawat. Sholawat, ayo sholawat, Om Gusti Allah wae sholawat. Sholawat, ayo sholawat, Om malaikat wae sholawat. Sholawat, ayo sholawat, Wong Gusti Allah wae sholawat. Sholawat, ayo sholawat, Wong malaikat wae sholawat. NKRI harga mati, sholawat sampai mati. Sebelum mati, NKRI harga mati. NKRI harga mati, sholawat sampai mati. Taubat sebelum mati. Muhammad salli wa sallim wa barik. Alaihi. Beres ngabagikeun kusrikna beres, Bos. Bos, beres, Bos. Hah? Hah? Beres. Ajina wih. Mung bungan euy mah teu milu sholawat aing. Nah, tapi ya wing rarengkegan cenah hulang-hulang ya kieu. Ngap-ngapan juga nuker di sentrum. Ngeunaheun cek tuh daripada joget tepuguh mah geus saya joget eta nu bieu. Nangtung aing teu kadeuleu ibu-ibuna. Jeung silo ini ari dieu ke jangkeul tata di jam 8 ngadeluk kayak ngopi hayo. Mending tatih, mending kieu, mending kieu. Hah? Kieu nggak setinggang atau aing sekalian. Terus penyiksaan hari kitu mah. Kieu bae kieu wios. Ieu nya katinggal. Kasep teu euing. Kasep teu. Sapira aku teu nyebut kasep tinggang ku aing. Lalaki euing Bos, lain awewe. Hadirin kaum muslimin jamaah rahimakumullah, ngalangkungan ieu gempangan urang sasarengan muji syukur ka Gusti Allah subhanahu ka kulawargina sholawat miwah kawilujengan mudah-mudahan salamina ngocur ngagolonton ka pangkonan agung habibana wa nabiyana wa rasulana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka kulawargina Kangjeng Nabi, para sahabat tabiin atau tabiin sadayana ageng harapan zaman hadir weng aina mudah-mudahan jaga demi ijazah kengi sepat junjungan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amin ya robbal. Hadirin kaum muslimin jamaah rahimakumullah, matan sumber khususna bil manusia dana naon hah apan ameh tereh balik karti kakulawargina Kangjeng Nabi punten tos khususna hormatan simkuring ka sahibil maqasid Bapak naon sahibil Bapak Tayudin sakulawarga besar podoi dekat jangan Bos Bapak Akhyar mohon cek odang deka di bejaanku iya tak kuno ti tukang sok cenah tahudin gitu makanya nu saibul hajat patahudin dapon saha Kang Pak Nurjaman Kang Nurjaman leres doakeun kurang sadayana sareng ibu
sakula warga besar, mudah-mudahan pengorbanan anjeunna ku Allah sing digentos anu langkung seueur bari berkah amin. Yuswana dipanjangkeun, lahir batinna disehatkeun. Naon Kang? Oh. Oh gitu. Jadi bingung Kak, bingung. Dah. Blak anyir aing. Nikah ngariat di panggungna na oge. Awak dek teh atuh. Ya. Baelah da geus apal. Doakeun sahibil maqasid saula warga besar sakali deui ce, mudah-mudahan pengorbanan anjeunna kikieuan teh zaman ayeuna kudu make tiud alias duit leres teu. Ngayakeun opakna, ngayakeun caukna, ngayakeun sagalana ieu teh make duit leres henteu. Ngonang background oge make ke ojek. Doakeun mudah-mudahan sakulah warga besar dunyana akhiratna sing aya dina rahmat ridhona Allah Subhanahu wa taala amin. Terutami cacarekan anjeunna tadi kauninga ku salah sawi susulur keluarga besar anu nguningakeun pamaksadan pangarsa guru urang sadayana bahwa sahibil maqasid ngayakeun sapertos kieu teh saurna nadar lamun nikahkeun murang kali hoyong dipangaoskeun ku Pak Ustad Cecep cenah kitu. Jeung rombongan grup terbangan taya rombongan anak ya Ustad Cecepna bisi uing atnapi bisi ece teu apal uing geus ngadeluk di dieu mineng di Sukamulya teh ibu-ibu mah geus apaleun uing leres teu Bu. Ieu sim kuring peuting ayeuna posisi jadi oskadon. Oskadon teh keur ngubaran anu rieut si sabab lamun uing syariatna teu hadir ka dieu sahibil maksad pasti rieut sirah. Naon margina seseuitan jeung babangkitan tadi bahasana lamun uing teu ka dieu bener teu? Bener henteu? Tak ku sabab kitu dicuparkeun dilubarkeun ulah nepi ka seseuitan ulah nepi ka babangkitan ieu sahibil maksad teh cupar lubar saar sampurna naon deui ka ditu cek aya deui ayeuna mah Kang. Wah aya deui. Ulah nepi ka cucuk ngagantung ngaregang bubuai. Ku sabab uing dibere mik 2 mata ka dieu. Dona nu mana Kang nu ieu bae? Nu ieu bae kan? Iya siap. Aing nya 2 mah. Di we halanya Kang, mohon. Khusus ieu panganten anu dinikah anu ditikahkeun nyaeta Neng Nopi sareng Kang Hermawan anu kahiji anu kadua tadi teh Hermawan anu kahiji mah ka Neng Nopi pada ningali gambar ada kali ditu tadi. Nu kadua teh saha Kang? Neng Depi Ris Nawati sarang Cep Jainuddin Cep Hendra mohon hilap deui. Ari eta tuh bejaan da uing geus poho da jelema demengen oge. Disangsarikeun aja mah puas we dek poho teh. Bade mu puas dek lamun dek teu bisa ngomong di dia bade puas ya puas ieu. Doakeun mudah-mudahan panganten sakali deui nungtut raut sauyunan kacai jadi saleuwi kadarat jadi salogak sapapait sama manis sabagja ulah cilaka. Bisi tema amin amin atuh ceuk. Sok siap barang deui ku inga. Barang siap aminam siap. Kacai jadi saleuwi ka darat jadi salogak
sapapait sama manis sabagja ulah cilaka. Amin. Ngunahun ya oi. Aing lamun jadi dalang moal payu. Hadirin kaum muslimin jamaah rahimakumullah, hormatan simkuring nu ngagaduhan ieu daerah ti kawit Bapak RT hadir ka pangawasan Pak RT henteu, Pak RW hadir henteu, henteu hadir atuh bos, Pak Dusun, pemerintah desa Sukamulya pada khususna doakeun kurang sadayana sok sanaos di pasian ala sambutan keur ngeper ayeuna mah pamarentah mah keun sieun di-approve eta teh sieun di-approve doakeun mudah-mudahan pemerintah nu aya di desa urang pada khususna sing paranjang yuswa sehat lahir batina berkah milik rizkina sakinah kulawargina sangkan jadi pemerintah anu adil dipeuneun Allah Subhanahu wa taala amin. Para kiai para ajengan guru-guru simkuring nu aya di daerah doakeun kurang sadayana nu tos katawis manfaat elmuna mudah-mudahan tambah-tambah berkah elmuna amin, tambah-tambah berkah rizkina, tambah-tambah seueur santrina, tambah-tambah manfaat keluargana, tambah-tambah manfaat tanagana, tambah-tambah berkah fid dunya wal akhirah tiasa bareng sareng jamaah sadayana ngabring ka surgana Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal. Ibu bapak hadirin rahimakumullah nu hadir wengi ayeuna moal ditataan ku simkuring hiji-hijina anu calik anu nangtung anu penek anu jangkung anu pesek anu mancung nu dikopeah tur nu dikurudung oge nu bungah jeung nu bingung aya nu bunga aya nu bingung aya doakeun mudah-mudahan nu bingung hasil pengajian uih ka bumina sing jadi bunga amin ya robbal. Nu pesek jeung nu mancung aya nu pegek aya nu mancung aya komplit ti dieu mah nu kasep aya nu gopet aya nu geulis aya nu jomblo aya sarerea jamaah sadaya nu ngupingkeun kana suara sound system ieu didoakeun ku simkuring mudah-mudahan hidupna sing berkah lahir batina amin ya robbal. Allahumma sholli wa sallim wa barik, Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ya Imam Arus liya sanadi tababullah imutamadi ya Imam Arus liya sanadi tababullah
Salli wa sallim wa barik nikah acarana walimah nikah perayaan dina resepsi pernikahan berarti simkuring dina muqtadal hal cek santri mah muqtadal maqam hartosna tepat jeung acara simkuring kedah nguningakeun nikah atanapi aturan dina bab nikah kewajiban sareng kakuduan dina nikah parantos ayeuna bade ngahartoskeun dina arti nikah anu aya hubunganana jeung pernikahan oge aya hubunganana jeung kahirupan anu ku urang keur diladenan nu ku urang keur dijalani nu ku urang keur dilakonan baik penganten anu namepruk kana kancah rumah tangga atanapi nu teu acan oge nu tos lalami rumah tangga nu tos gaduh incu gaduh putra sareng sajabina ilmu sakedik kanggo jamaah sadayana dina bab nikah nikah cek santri nu aya dina kitabna di mustaq tinatil huruf nu kahiji nun nu kadua kaf nu katilu ha nakaha nakaha yankahu nikahan nikah teh huruf natilu aya arti tersendiri nu bisa diterapkan karena pribadina masing-masing harti nomor kahiji dina nun teh dua hartina hiji niat nu kadua nikmat niat jeung nikmat sabab bisa nak datangna nikmat lamun niatna alus saur Kangjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam pentingna niat innamal a'malu bin niat sakabeh perkara bisa disebutkan ibadah lamun eta jalma nganggo niat ku hal eta rumah tangga oge kudu make niat niatna rumah tangga torong salah sabab lamun niat rumah tangga salah moal papangih jeung sakinah lamun niatna salah moal papangih jeung rahmah lamun niatna salah bakal leungit nu namina mawaddah teu sakedik rumah tangga ancur zaman kiwari naon sababna teliti demi teliti ternyata dina nalika rek prung rumah tangga teh niatna anu salah hiji-hijina niat anu disyariatkeun ku Allah jeung Rasulna nu ngaran nikah teh niatna teu aya deui lintang ti ibadah kapanganten Kang Hermawan sareng Kaneng Nopi lamun anjeun duaan niat nikah karena ibadah yakin bakal datang pertolongan Allah man nakahalillah wa angkahalillah faqad istahaqqa wilayat Allah jalma nikah lillah karena Allah nu nikahkeun wali putrana nikah karena Allah faqad istahaqqa wilayat Allah tong leutik hate pertolongan Allah baris datang ka rumah tangga
jadi ayeuna nutos gaduh incu putra jeung sajabana naon sababna rumah tangga loba lieur, rumah tangga loba bingung, rumah tangga loba tegenah, bahkan rumah tangga loba pasea, isuk-isuk bore sore berang-berang peuting oge oh isuk-isuk pasea berang-berang pasea sore oge teu akur peuting akur deui berang pasea deui lohor pasea deui asar pasea deui peuting akur deui alus gopet gitu gopet petingnya hungkul tiba ungkur aya kahayang lalaki jeung awe ngungked ari berang pasea apal ece ngungked teu apal ya beleguk teu apal ngungked nyalik sik ngungked apa ayeuna teh walimatul ungked dia teh walimatul nikah teh maka ku hal eta mi hape sisir jeung minyak bisi karagragan menyan mi hape pikir jeung niat bisi kagoda kuset sekali deui bisi kagoda kuset memolotot ka dewek nyebut setan sia biasa ya tuh biasa kasing arus niat ce baheula ce rumah tangga niat naon ce niat ngungked we alah ku hal eta ibu hadirin rahimakumullah sabada urang niat rumah tangga niat ibadah ka Allah subhanahu wa ta'ala yakin lain tiba ungkur insya Allah yakin pakod tuh bahasana ge pakod istahaqo kod asup kana istahaqo fi'il madi maka boga arti yakin boga arti litahqiq itu ceuk santri mah nu sok dikaji bahasa ilmu alatna lamun kod asup kana fi'il madi boga arti litahqiq yakin istahaqo teh yakin hak wilayat Allah pertulungan Allah ka eta jalma anu niat ibadah karena Allah tadi dia lolobana niat ibadah karena Allah teh di nomor 75,5 kadang-kadang maka sim kuring nganiatan deui sim kuring ngiatan deui sim kuring ngawawadian deui ngaikhbarkeun deui khusus ka panganten anu neme ancrup kana kancah rumah tangga umum ka jamaah anu parantos gaduh putra khususil khusus kanu teu acan nikah maka ketika orang rek walimatun nikah rek pruk rumah tangga niatan sing alus lahirna batina lillahi ta'ala karena ka Gusti Allah tong leutik hate datang pertulungan Allah mudah-mudahan ieu panganteng Kang Hermawan Neng Nopi Kang Hendra Neng Deui Nisnawati didoakeun ku sim kuring anjeun sing rumah tangga teh aya dina rahmat ridona Allah subhanahu wa ta'ala amin ya robbal hiji tah harti tina nikah nun teh nyaeta niat sabada niat pasti geus kawin mah sok nyorang malam pertama gitu nyorang malam pertama nu dicita-cita tiba heula ba'da urang niat ibadah didinya dibere nikmat ku Gusti Allah ngonahon malam pertama aduh Masya Allah malam pertama kudambakan nuna tanya aing tanya ka ditu nanya naon pokoknya malam pertama yang dicita-cita ternyata terjadi untuk Kang Hermawan Kaneng Nopi sakedap deui anjeun geus arareuweuh jamaah
kolot geus sarare jam 12 sok buru-buru tahajud. Ulah dapon Kang Hermawan kajengnya da ulah dapon sabab ieu rek memproduksi hartosna memproduksi teh rek onan. Kang Hermawan rek ngagodonan bercocok tanam. Ku hal eta ulah langsung gabres-gabres bae. Wayahna lamun ngadonan sing lus ngucekna sing peungkeur ya. Ulah dapon menurut usaha papatahan gitu tegur di papatahan make jeung tegur di papatahan cabrul da aya atarana justru di dinya urang teh Masya Allah naon sababna ingin menghasilkan turunan yang soleh dan solehah. Betul apa betul? Dari lamun budak teu ecreg mah urang rumah tangga geus 20 tahun budak teu ecreg eta salah ngungkedna salah ngadonanana. Kaku hal eta Kang Hermawan saena bade malam pertama teh hidup wudu heula neng Nopi wudu heula. Duh Masya Allah geus wudu kakara di dinya 2 rakaat netepan sunat 2 rakaat kajen teuing si Badu geus bangkrungkeun bae tahan we heula anan keur salat teh jadi 2 nu takbiratul ihram teh jadi 3 leungeun 2 si Badu hiji Allahu jadi 3 geus kieu tah si Badu kan ada urang rek netepan sunat heula wayahna cicing si Badu sakedap deh moal lila moal setengah jam moal 15 menit anjeun Badu cicing maneh ayeuna mah urang ibadah heula ka Gusti Allah. Allah ruku suku jadi 3 ada si Badu nangamai. Aduh naon sababna heungah aja geus teu make salepakan itu make sarung nu bolong-bolong. Aduh atau istrina sarua baik gitu da istrina teh ngamakmum. Allahu Akbar cek istrina teh Allah meni badak Allah nugang mai Gusti nu agung. Nah da salat ge geus teu pati husu geun bae heg husu rek henteu der we di dinya salat di dinya der salat sunat 2 rakaat beres assalamualaikum ngaliuk jadi hulu 2 assalamualaikum geus kudag-gidag si Badu. Aduh ya Badu. Astagfirullahaladzim. Tah tidinya kakara lebet istri nati payun ka kamar wayahna di kamar teh keun ai panganten mah dasar reungit keneh pan di kamar ge make parfum pan. Iya nunggu semoga budak genep atau di kamar teh Gusti nu agung. Ari hayang rumah tangga sakinah mawahna sakinah mawahna kagak cara radel da si Badu geus teu kuat. Aduh Masya Allah hayang sakinah mawadah warohmah ari kamar sagala aya bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah teh lain regejeki seseuheun jeung ompol budak hese nincak-nincak acan salaki rek asup ka kamar teh ka hangser kamar teh adi lanceuk jeung WC gerapek deui si Badu nu geus kieu teh da bakal murungkut atuh kakara ngadeukeutan dut hitut pamajikanana sok bapak buru ka dieu. Rumah tangga kitu mah geus moal pati ecreug. Malam pertama teh geus karareung nya cicir ngencir da puguh tatangga belah wetan aya nu maot. Gusti nu kurayeun. Ari pamajikan da puguh oge wedak teh geus beak aya sarerang kawung taplokeun sarerang kawung. Gitu. Minyak eueuh aya nu maot minggu kamari pake minyak nyong-nyong teh. Atuh sup ka imah teh eta sup ka kamar teh salaki teh langsung innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Naon bapak? Eta mah salakina langsung ngajret
ka tengah imah dasiun ieu ririwa atuh riweuh tatangga dararatang bari pamajikan teh geus teu make nanaon diumumkeun dina sapeker langsung ngadat eta pamajikan teh init ka mushola poe deui teu make salempak. Masya Allah tabarakallah tong kitu da geus moal aya nu kitu leres eta mah dongeng ari dongeng macabrul ngan intina ece hadirin rahimakumullah tadi teh sabada netepan 2 rakaat istri pangpayuna siap-siap istri teh Masya Allah geus siap istri teh wayahna ece nu tos gaduh putra hiji nu teu acan gaduh putra hiji nu teu acan gaduh putra nu teu acan gaduh incu kantenan panganten mah salaki teh singeunaheun ulah nepi ka nyelah terus ece sok kitu tara ieu mah kudu diselahe ku salaki bari bolong deh caria ada salah-salah ki atuh eta cangcut geus 3 tahun teu diganti-ganti teu pangmeulikeun salaki we nu salahna mah gitu ngecimeuting hungkul eta cangcut teh Gusti nu agung Masya Allah tabarakallah rap eta deui rap eta dengan hiji-hijina ti miti kawin nepi ka boga anak genep Gusti nu agung geus tatamalan eta oge rangejak digusur ucing Allahu Akbar ya Karim tak kuhal ieu ibu hadirin rahimakumullah siapkeun ketika suami masuk ke kamar ngadeukeutan nu janten istrina salam ka istri teh assalamu alaiki ya baba rahmah Masya Allah cek eta istrina teh wa alaikassalam ya sayyidal amin astagfirullahaladzim nepi ka ngeplak Masya Allah cabak ieu tarangna bismillahirrahmanirrahim seget teh ceulina mimitina ya geus teu kuat geus ya Allah geus teu jelas ngomong oge assalamualaikum terus sholawat haling sholawat ka jeung haling Masya Allah tabarakallah bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil adzim biur teh balik gebros mereka gampang gitunya sakitu hese saminggu eta teh parawan jeung bujang macenah bejana aing ngadua peuting oge jadi gitu jeung dianyan-anyan sakali ya nepi ka sahitutna pan ruaseun eta panganten tadi sakalikeun geus teu kuat teh atuh jos jut aduh Gusti Agung aya nu kitu aya sia jurig lain dongeng aing lain eta mah nyaan soheh eta mah soheh lain maudu lain doib eta mah sekuat jut camplang yang geus ngelapes emang kaning eta teh keur aliran teu empes-empes buapa pamajikan dewe dek nyieun ubar di temor ka mana bapak oh hirup deui geuningannya aya eta teh kitu zaman baheula eta teh nya lalakon bretok aya nu kitu aya sim kuring mah pernah ngupingkeun lalakonna soheh ti jinisna kitu langsung isuk-isuk teh mawa aku arek nyieun ubar ka kiai Allahu Akbar tah ulah dugi ka kitu ibu hadirin kaum muslimin rahimakumullah khususnya ka panganten ibadah eta teh ibadah bahkan antal panangan istri jeung caroge diniatan ibadah paantal panangan ya Masya Allah tabarakallah ku Allah dipasihan ganjaran sakali paantalna dosa dihampura 70 Masya Allah terus deh lamun si suami si pameget nyium atanapi istri nyium tarang salaki
Ye apal tarang tanuk ye tarang hareupeun babatok luhureun panon eta teh tarang tuh anu jiga reregan teh geus boga genep boga anak genep mah geuningan ka dieu mernyut teh jiga reregan loba kasusah gara tingali anu bapak budak ece nu geus boga anak genep jiga reregan da ieu bener teh ngente begitu masyaallah tabarakallah tapi eta teh ganjaran ece masyaallah tabarakallah istri nyium tarang salaki sami sareng nyium hajar aswad dina ganjaranana masyaallah mana hajar aswad teh tuh khusus hajar aswad dengan hiji-hijina di Mekkah Al Mukarramah ece pernah nyium hajar aswad acan nu aslina acan alhamdulillah lain agul sim kuring makaran parantos tahun 2014 dengan umroh kaditu masya Allah ece eta ganjaran nyium hajar aswad kumaha dina hadis dijelaskan ganjaran nyium hajar aswad jaga diumil ijazah wal hisab eta hajar aswad teh batu surga anu di dunyakeun maka dina akhir dunia eta hajar aswad dikasurgakeun deui ngan eta hajar aswad tedekeun asup ka surga teh cicing di lawang panto cek malaikat teh wad ayo ka surga kan itu hajar aswad wad gitu meureunnya kurang leuwih sok batur ke sarasup cek hajar aswad moal deh ka naon make jeung moal kuring moal ka asup ka surga sehingga jalma anu pernah nyium kuring di alam dunia can bareng jeung kuring asup ka surga masya Allah pahala nyium hajar aswad teh jiga kitu jalma nu bisa nyium hajar aswad dicatat jaga ku hajar aswad bakal babarengan sareng hajar aswad lebet ka surgana Allah subhanahu wa ta'ala lamun hadis hanya sebatas sakitu maka bakal nyeri hate jalma anu teu pernah nyium hajar aswad maka Allah maha rahman jeung rahim adilna Allah tong letik hate lamun hayang sarua ganjaran jeung nyium hajar aswad maka di rumah tangga aya hajar aswad nu lelempangan saha salaki sia ece teh bisi teu mampu urang ka ditu aya salaki keur ngagoler ceuk ece teh hajar aswad komo salaki anu hideung mah nya hajar aswad jeung ngagogoler sia rek dicium ku uing tapi sunat hajar aswad di Mekah mah kudu tawaf heula 7 balikan gerek tawaf heula ngerilingan hajar aswad intip ku ece teh corona ieu hajar aswad ya hajar aswad pas rek dicium brai teh beuntar rek naon sia bade modaran bapak rek ngamalkeun ilmu naon apan ceuk ajengan tadi pangaosan bapak cumureuwas teh apan pamajikanna teh lamun nyium tarang bapak teh eta teh sarua jeung nyium tarang Haji Ahmad langsung dicabok ku salakina kating kurewas batur mah hajar aswad manehna mah Haji Ahmad paingan cenah sia teh eta calana ngaloklok masya Allah tabarakallah ieu ce hadirin jamaah rahimakumullah maka tarang salaki sasalaman jeung caroge rek mana bae oge terus kecup eta panangan saloke caloke panangan caloke gagal pabaliut ngomong oke panangan caloke ada cium koco terus dari tarangna jika tadi dina gambar itu tadi geningannya eta mangan lain tarang eta mah nu diciumna kopeah gara pek mana buka gara gamaran tadi panganten nyium kopeah pak salakina da pedah eta kopeah menang nyewa itu masya Allah tabarakallah maka niat nu kahiji dina nikah teh nu kadua bakal dongkap nikmat hiji tah dina nikah teh nuna niat terus nikmat Allahumma shalli wa sallim wa barik perhiasan yang paling indah
itulah ia wanita soleha yang menghiasi dunia. Hati tutup demi kehormatan kitab Al-Quran didahulukan, suami mereka ditaatinya walau perjuangan di rumah saja. Karena iman dan juga Islam telah menjadi keyakinan, jiwa raga mampu dikorbankan, harta kemewahan dilaburkan. di dalam kehidupan ini ia menampakkan kemuliaan. Bagai sekuntum mawar yang segar di tengah gelombang kehidupan, perhiasan yang paling indah bagi seorang abdi Allah. Itulah dia wanita soleha yang menghiasi dunia. Itulah dia wanita soleha yang menghiasi dunia. Hati tutup demi kehormatan kitab Al-Quran didahulukan, suami mereka ditaatinya walau perjuangan di rumah saja. Karena iman dan juga Islam telah menjadi keyakinan, jiwa raga mampu dikorbankan, harta kemewahan dilaburkan. Di dalam kehidupan ini ia menampakkan kemuliaan bagai sekuntum mawar yang segar di tengah gelombang kehidupan. Wanita soleha, Wanita soleha, wanita soleha, wanita soleha, wanita soleha, wanita soleha. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Hiji nun, nu kadua kap. Kap teh karohah. Wayahna lain ngadoakeun, tapi ieu ge sunnatullah. Hartosna sunnatullah teh tos janten aturan Allah. Daek teu daek, ridho teu ridho, sadar jeung teu sadar, sabada nikmat pasti bakal aya karohah. Naon karohah teh? Hadirna di rumah tangga keur nguji kanikmatan eta teh ka embung, ka susah, ka bingung, ka keheul, ka pusing, ka hoream, bakal hadir, yakin.
lain insya Allah deh yakin bakal hadir di rumah tangga nunamina karohah hartina karohah teh tegenah hate baik tegenah hate teh kadang-kadang kapangi aslina pamajikan nusa benerna kapangi asli salaki nusa benerna terutami dina masalah akhlak keur kawin mah katutup-tutupi nu ditemongkeun teh kaalusanana baik panganten lalaki panganten awewe nu ditinggali teh akhlak kaalusanana tapi ketika geus boga rumah tangga 1 tahun 2 tahun maka didinya mulai kaciri aslina pamajikan aslina salaki kusabab gitu bakal katingali akhirna tegenah hate timbul rumah tangga lamun tadi dadasaran ku niat ibadah tadi maka rumah tangga bakal terus-terusan hanjakal jeung hanjeluk betul apa betul datang nakarohah picacapekeun di rumah tangga rata-rata keur zaman modern ayeuna mah picacapekeun teh kusabab kurangna capekeun salaki teu pati hasil usaha pamajikan ahlakna boros sautak saeutik ngan nganyuk ka warung teu bebeja ka salaki aya emas digadekeun ngiluan arisan unggal poe aya bang keliling hayoh nganyuk pamajikan jika kitu salaki di sawah salaki di kebon terus nyadap balik ka imah disampakeun hutang unggal poe Masya Allah timbul tidinya ari maneh indungna teu bebeja nyokot ka Bang Emok teh apan hasil bapak teh saminggu tiba ukur 200.000 ari ieu sapoe kudu setoran 60.000 encan meuli beas encan itu encan ngabiayaan budak didinya timbul pamajikan bapana da batur ge kitu akhirna katempo aslina pamajikan katempo aslina salaki timbul ngaranna karohah eta teh pasti gitu pasti taku hal ieu ibu hadirin rahimakumullah kumaha atuh keur ngunggulanana kumaha keur ngubaranana lamun timbul hasil di rumah tangga datang karohah kumaha tah maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngalangkungan karohmanan jeung rahimna Gusti dina aturan Islam dina syariat agama lamun hadir ka imah nu ngaran karohah buru-buru duanana rek salaki rek pamajikan sadar diri kembali ka Gusti Allah tembongkeun kasobaran masing-masing tong silih salahkeun tong silih salahkeun da bapa nama da indung nama da papa nama da indung nama ayo heda kembali karena diri pribadina masing-masing Gusti abdi keur diuji ku Gusti rumah tangga jika kieu cek pamajikan Gusti abdi keur diuji ku Gusti timbulna sabar kitu kembali lamun tadi nu salah pamajikan buru-buru ngen tadi hampura ka salaki lamun tadi nu salah salaki buru-buru ngen tadi hampura ka pamajikan bari nganiatan moal ngalakukeun deui perilaku kitu anu bakal timbul di rumah tangga ketegenahan beres geus kitu lamun teu bisa lamun teu bisa ngunggulan karohah bakal hasil nunamina nakaha niat nikmat kana karohah di dieu ye sabab naon sabab setiap rumah tangga pasti bakal diuji jika jalma nu sakola hayang naik kelas pasti melalui ujian di kelas 1 rek naik ke kelas 2 diuji heula anta ujug-ujug naik ke kelas 2 di kelas 2 rek naik ke kelas 3 diuji heula di kelas genep rek menang ijazah melalui ujian heula naik ke SMP kelas 7 rek naik ke kelas 8 ujian heula rek nepi ka sarjana ge terus diuji sakali diujina minang di kelas SD wae oge sataun leuwih tak 3 kali ujian aya ujian kelas aya ujian harian aya ujian mata pelajaran rupa-rupa lamun mung diuji sakola eureun tong sakola hartina lamun mung diuji rumah tangga bubar rumah tangga geus kagok pugu deui
enggak setong kawin lamun mengujian mah pasti diuji. Aya ujian harian, aya ujian mingguan, aya ujian bulanan, aya ujian tahunan. Nah Gusti pan kuring teh ieu teh ibadah ka Gusti teh diuji, kuring teh Gusti ieu teh disiksa. Tong disebut siksa nu ngaran ujian mah Allah benu. Ayeuna sabalikna lamun siksaan tong disebut ujian. Pasti rumah tangga mah bakal kitu keur naon eta teh? Keur ningalikeun kualitas rumah tangga supaya eta jalma rumah tanggana lain tibang ungkur di alam dunia tapi bakal ku Allah diberi hadiah terbesar jaga diumil ijazah iwal hisab pengembalian kana asalna nyaeta surgana Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah ya Bu, maka urang sadar-sadarnakeun tadi mah nikmat mah geus teu kudu dibahasakeun, geus teu kudu dibaca ngan ayeuna ieu nu kadua karohahna didinya loba jalma rumah tangga anu gagal, loba jalma nu rumah tangga didinya anu bubar, loba jalma nu rumah tangga didinya cekcok jeung sajabana eueuh solusi nanyakeun ka batur mung da asal rumah sapinter, nanyakeun ka sahanapeun mung da rumah sapinter, nanyakeun ka kieu mung daerah teu wauh jeung sajabana akhirna digugulung ku sorangan tungtungna bener cek sorangan akhirna cilaka duanana. Naudzubillahi min dzalik. Tah karohah tah ceuk karasa meureun ku urang geus sadayana lain ku batur sim kuring gede sami sapertos kitu diuji terus ku Allah. Lamun urang bisa ngunggulan karohah bakal dihadiahan ku Allah. Naon dihadiahan ku Allah teh? Hikmah. Hartosna hikmah hasanah. Hasanah teh asal urang nikmat tadi nuna terus ayeuna di tengah-tengah diuji, hasil ujian bisa ngajawab dengan sesuai ujianana ku Allah dibere hasanah. Naon hasanah nih? Lahirna batina ku Allah dinilai alus. Maka urang sok ngadua, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Dunia hayang hasanah, akhirat hayang hasanah. Moal bisa dunia jeung akhirat hasanah lamun tidak melalui ujian karohah. Bisa sote hasanah tos diuji karohah, tos diuji tos hasil kesepakatan, tos bisa ngajawab ujian ti Allah. Lamun teu bisa ngunggulan karohah di rumah tangga kategenah jeung picacapekeuna di rumah tangga dihadiahan hak keneh. Naon hakna? Hazanah. Naon hazanah teh? Nalangsa. Kana langsakan. Naudzubillahi min. Maka ieu ibu hadirin rahimakumullah simkuring jamaah panganten nu teu acan panganten emutan eta dina bab rumah tangga nikmat teu kudu dibahas tapi dina nomor kadua karohahna urang kudu siap-siap ngunggulan jeung ngajawab eta ujian supaya dibere hadiah hasanah. Lamun teu bisa dibere atanapi lamun teu bisa ngunggulan karohah dibere keneh hadiah ku Gusti Allah nyaeta hazanah. Naudzubillah kudu dibere hazanah kana langsa kategenah atanapi kabingung jeung kasusah saumur-umur khususna lain aina di alam dunia tapi tuh jaga diumil ijazah dina tempat nu moal aya tungtungna akhirat nganamaina lamun teh mah ngagebrus salaki jeung pamajikan dituturkeun ku anak kana hazanah hartina hazanah kana langsaannya eta tempatna anu ku Allah disiapkeun neraka namina. Naudzubillahi min dzalik. Maka doakeun ece panganten jamaah sadayana ieu rumah tangga lain di dunia wungkul lain eusi pejit jeung bungkus kulit nu di pikiran tapi kumaha carana ieu rumah tangga urang nu dibangun ti leuletik depi ka wayah kiwari supaya berlabuh di surgana Allah Subhanahu wa taala. Eta nu kudu ku urang diemutan teh. Mudah-mudahan ibu jamaah rahimakumullah termasuk simkuring jamaah sadayana urang sasarangan ngadua tapi bukan hanya sebatas doa, lain hanya sebatas teori nu paling hese nyaeta praktek di lapangan ketika terjadina karohah di rumah tangga urang. Emutkeun, siapkeun ganjelna sobar, siapkeun ganjelna tawakal, siapkeun ganjelna ridho, siapkeun ganjelna ikhlas
di rumah tangga. Insya Allah kamana takabelna ridho, kamana kabelna ikhlas, kamana kabelna tawakal, kamana kabelna sobar. Ieu kudu matching wayahna moal bisa ku akal, tapi perlu ta'alum, perlu ngaji. Lamun tanpa ngaji mah kajenteng kumaha moal bisa. Ya ibu hadirin kaum muslimin rahimakumullah, rupina sakitu nu teu didugikeun ku sim kuring, mudah-mudahan janten manfaat, lepat eta mah bodo sim kuring, leres tina agama anu kedah diuningakeun. Allahu Allahu Allah, Allahu salli wa sallim wa barik khud masafa wada' makadar wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.